hari maya pasukan teh bulan awal dia yang jadi rugi kaya pasukan Baragajul yeah. Buka topi nak tuh topi jadi gitu serudeng budak badung buka topi nak wih hello bos. Halo bos. Halo Brodi. Halo. Alah reg-reg aya bos malah. Halo. Beres bos. Halo. Aduh kasaha eta. Lampu di kismay. Naon sia blak canggeng? Kadawa cinta. Heh, naon? Naon sia? Macam mana pula lah kau naon macam mana pula kau bulu tak bila itu kau nak sirak awak ngomong lah gitu eta. Nah mana emang ngomong tak gitu berbeledagan urang mana aku tidak mengerti awak dari Medan. Oh Medan. Oh di Medan betul si abang itu teh di Batak betul alhamdulillah ditepangkeun geus lila aya di Sunda. Heh. Geus lila aya di Sunda. Apa itu lila? Da can ngartieun. Lila itu ikannya. Nila ada ikan mujair lila. Eta mah nila teu beleguk. Oh can apaleun basa Sunda. Anyar. Can apaleun meureun anyar di dieuna. Heeh. Sudah lama ada di Sunda. Heh. Sudah lama ada di Sunda. Ya ginten-ginten tilu sasi abi di Sunda bah. Goblok teh sia. Tanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Sia mane? Nama awak. Heeh, Ucok Humarurung. Ucok Humarurung. Ari di dia jeung saha? Sama adi awak. Saha? Bute Tumaregung. Iya Humarurung. Adina Humaregung. Oh, keluarga panas tiri sebenarnya. Keluarga Hareng. Heeh. Iya, mereka keluarga Hareng berencana teh ieu ya. Keluarga corona teh ieu ya. Ari bapak mana? Bapak awak. Heeh, Sigarantang. Sigarantang. Ari inum? Ya siga termos. Ari aki? Siga seeng. Keluarga parabot dapur jigana uyutna hawu ieu jelema yeuh bisa bahasa Sunda sekedik sekedik sakedik jenis sekedik ya itu sekedik tapi si abang itu kalau ngomong bahasa Sunda itu ya pening lah buat si abang nao pening teh ya pening nao pening teh ya liar gitu liar nao liar teh masa kau tidak tahu liar naon ya lungleng gitu lungleng lungleng aja gleng lungleng sete oh liar nah itu liar belekuk lah kau nah sama ke liar bahasa Sunda itu banyak yang sama sama kumaha sekarang contohnya kau tahu tikus ya ho tikus kan bahasa Sundanya berit berit naik he-he. Sekarang kau tahu sore. Sorry. Ya ho, sore bahasa Sundanya berit juga. Sekarang kau tahu pantat. Ya ho, pantat bahasa Sundanya berit juga. Ah, nah, saya tamak kumaha. Semua berit ya pening lah buat awak. Itu bisa kebedakeun. Dasar wah katau dengekeun belegung. Ari tikus mah berit. Berit. Ari sore mah burit, ari bujur mah birit. Ya kan itu berit-berit juga. Ah. Udah ku bilang dihitung deui. Jadi udah ku bilang dihitung deui. Gimana bener orang Batak betul tapi si abang itu lahir di Walahar. Oh di Walahar
di Orok Berem si abang lahir di Walahar. Di Orok Berem ya Orok Berem si abang lahir di dia diurusku Inung Teges. Lain diurus Inung Teges mah goblok atuh sia teh. Dikukutku Inung Teges si abang. Ya ku Inung Teges malah dikukut diurus. Ya itu diurus ku dikukutku Inung Teges, ku Bapak Teges, jeung Adi Teges. Aduh Gusti Nu Agung. Kenapa Gusti Nu Agung? Henteu apaan kau? Menghina pada awa ya. Gua kepret miskin lu. Candi kepret ke miskin siapa? Kieu ya urang Walahar mah ahli seni dulu. Urang Walahar mah ahli seni. Ya ge ketua Karang Taruna Mang Soli. Wih teh ahli seni. Can Mang Nong ala katung. Aya. Ha? Cik, lamun bener maneh urang teu urang Batak tapi urang bisa kena Sunda, bisa lagu Sunda. Ah. Kecil. Ti Orok Berem si abang bisa nyanyi Sunda. Orang lain kalau lahir ke muka bumi orok mewel si abang menyanyi Sunda. Lagu naon si abang itu paling resep itu lagu Bubuy Bulan. Bubuy Bulan, betul? Bisa? Ya bisa ti Orok Berem si abang. Cik sok, oke. Bubuy Bulan. Oke.